Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha kabarna dulur dangu sadaya? Mugia aya dina kasugemaan kabagjaan, awak cager bager, ditebihkeun tina balai atanapi musibah. Dulur dangu sadaya, hampura ieu mah nya. Emang nyuguhkeun video kaayaan lembur emang anu nuju kabanjiran kaping 12 Januari 2026. Ieu teh banjir anu katiluna di lembur emang anu salembur sareng pun guru nyaeta Ki Dagar tea. Mugia ieu video tiasa dijantenkeun eunteung kangge urang sadaya supados tiasa ngajagi kabersihan lembur. Micenan runtah teu sambarangan oge ngajagi leuweung di sabudeureun wewengkon urang supados tetep aya. Hayu urang tetep siling doakeun supados urang sadaya dipasihan kasalametan di dunia oge akhirat. Amin ya robbal alamin. Sakitu bae ti emang. Hampura ieu mah nya bilih henteu naonnya henteu pas dina hate dulur dangu sadaya ieu video. Sawangsulan deui emang nyuhunkeun dihampura. Akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.